Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Kaira Priani dari 11 DKJ 1 ingin menampilkan carpon yang berjudul Ulah Nyieun Kulawarga Anjeun Korban. Di hiji kampung hirup hiji kulawarga anu cicing di imah nu kaida megahna. Sigana kulawarga eta kulawarga anu harmonis jeung ekonomi anu kacida alusna. Tapi eta kulawarga jarang baur jeung masyarakat setempat. Hiji poe Pak Slamet menang informasi yen pamajikanna geus maot. Pak Slamet nu harita keur digawe. Langsung balik ka imahna. Di dinya ningali anakna ceurik bari nangkep indungna. Basa pamajikanna rek dikurepkeun. Pak Slamet nolak jeung milih ngubur sorangan. Saparantos sababaraha dinten Pak Slamet angkat ka luar kota pikeun digawe. Budak nu ngaranna Dani ditinggalkeun sorangan di imahna nu kaida gedena. Pak Slamet teh boga supir nu biasa ngajaga imahna, tapi supirna teu cicing di imahna. Pentingna sanggeus Dani salat Isya, Dani ningali aya nu keur masak di dapur. Dani nyangkana eta awewe teh nu baheula gawe di imahna. Ternyata bener eta awewe teh Bunita. Bunita ningali Dani langsung nita Dani dahar. Dani katingali lapar pisan nepikan masakan Bunita beak. Padahal Dani saberna rada bingung sabab Bunita geus 3 tahun teu gawe di imahna. Sanggeus masak Bunita langsung ninggalkeun Dani tanpa ngomong naon-naon. Isukna waktu Dani hudang nempo loba dahareun dina meja makan. Ternyata eta teh Bunita nu masak. Dani akhirna nanya ke supirna, "Pak, tadi ngewi gerbangna teu koncinya. Tadi isuk-isuk ujuk-ujuk aya Bunita." Si supir ngejawab, "Antep we, jigana Bunita boha kunci serep." Sanggeus kitu Dani balik deui ka imah. Tapi imahna kosong, da Dani teu tingali aya Bunita. Padahal tadi teh keur masak. Geus kitu Dani langsung ke kamar. Ternyata Dani teh kaseureun. Akhirna Dani hudang nempo jam ternyata geus magrib. Dani langsung keluar kamar. Si Dani ningali Bunita keur ngalamun bari diuk. Dani nanya ke Bunita, "Bunita tumben teu masak?" Bunita ngalaweur, "Heueuh." Dan bahana sep ngadenger eta Dani langsung ka warung meuli sembako. Sanggeus di warung Bututi langsung katingali hariwang lantaran ningali Dani anu leus-leus siga nu can dahar. Dani gering, naha pucet pisan. Dani ngawaler, "Henteu Bu, abdi hoyong meser sembako supados tiasa dimasak ku Bunita." Teras Buntuti langsung reuas tur nyarikos ka Dani. Dan Bunita parantos lami laot, tapi teu terang kunaon maotna. Dani tuluy langsung diajak asup ka imah Bututi keur dahar lantaran ningali kondisi Dani anu kitu. Saparantos dahar, Dani pamit. Bututi titip pesan ke Dani supados hati-hati. Sanggeus Dani nyampe ka imahna, Dani reueus ningali Bunita di lawang panto. Geus tuang dan naha lami pisan kaluar teh. Dani ngawaler, "Enya Bu, tadi Dani tuang di luar." Dani ke kamar heula. Sanggeus kitu Dani jalan sabari nempo.
sukuna bunita nu teu nampak kana lantai. Dani leumpang rurusuhan tuluy bunita nanya, "Naha buru-buru kamana geus nyaho?" Dani langsung asup ke kamar tuluy ngunci. Mbak Nita terus ngentok panto kamar. Dani bari Nita Dani dahar. Dani tuang Dani, "Ibu geus masak." Dani teu ngawaler ku sabab sieun. Ujuk-ujuk Bunita ngelempar peso nepikan nempel dina panto kamar. Dani ningali eta langsung pingsan. Sukana supir Pak Slamet teh datang seperti biasa, tapi eta supir teh rada hariwang sabab Dani teu kaluar imah nepi ka tengah poe. Akhirna supirna langsung asup ka imah mariksa Dani bisa kunanaon. Supir reueus ningali peso nempel di kamar Dani. Pas supir eta langsung minta tulung ka warga serta langsung mantuan ngandungkeun Dani anu keur pingsan. Teu lila Dani teh hudang bari rijeng katingali keur sieun. Supir nanya ka Dani, "Kunaon Den?" Dani langsung nyaritakeun kajadian tadi malam. Singkat cerita, supir jeung warga ngusulkan Dani tita datang Ustad lantaran gangguan nu rasakeun ku Dani tos ngabahayakeun nyawa. Akhirna Dani ka imah Ustad paharita teh Dani nyaritakeun kajadian nu dirasakeun ku dirina sorangan. Ustad nyarios katingalina Bapak Anjeun ngalakukeun ritual anu numbalkeun Bunita sareng indung jeung supaya usahana maju. Tapi Dani ngelak sabab Dani yakin yen na Bapak teu kitu. Ustad ngusulkeun ka imah Dani pikeun ngabuktikeun euy. Pas dugi ge imah Dani, Ustad naros di deui aya kamar anu teu tiasa didatangnya. "Abdi terang di mana?" Terus teras Ustad nunjukkeun kamar nu kosong jeung nitah Dani muka kamarna. Saparantos muka kamar, Dani ningali seueur sesajen jeung aya foto-foto Bunita sareng indungna. Ternyata benar dugaan Ustad teh. Salila euy Bunita jeung indungna dijadikeun tumbal usaha. Akhirnya kusabab seuing kunanaon Dani minta tolong ka Ustad napikeun ngawurekeun pesugihan. Si Ustad nanya, "Anjeun yakin kana naon nu diomongkeun? Sebab euy resikona gede." Jawab Dani, "Enya yakin." Dani hayang hirup tentram. Akhirna Ustad mantuan Dani ngawureunkeun pesugihan. Sanaja kitu sanggeus sababaraha poe Dani menang informasi yen bisnis bapana bangkrut jeung bapana maot kusabab tabrakan. Sekian carpon dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.